Datang-datang atuh, cina ek sakudeung. Geura ratu leuwih beureungit. Geus we balik lah. Oh, wae mah si Bang Doyokna beurik. Ayo apa lah. Oh, kieu ning. Eh, Pak Jack nangis ieu dari yeuh. Tah, datang ni. Geus di mana Bang Doy lala teuing? Urang teh caritana mah kieu, asa ek sakudeung tadi teh init isuk-isuk urang teh geus ngopi teh tah. Tas manggihan dulur, ceuk urang ge awewena jeung lalakina ayeuna ek init ka Saudi umroh, bisa ngaranjikeun batur gara-gara melak tanggal kadu. Tah ieu anakna ye urang ge dibere hiji tah. Sugan we urang misukan bisa umroh sarua. Aduh, gara-gara melak kadu, bibitna ieu bisa ka haji. Heueuh, ari indit ayeuna ka urang teh bieu teh. Tas manggihan bieu teh urang teh ka ditu. Geus bali deui we ku urang. Ih, moal atuh pan urang misukan aya ngahajikeun. Ih, atuh Bang Doy eta aing. Aduh, aing beuli ku urang. Ngawani sabaraha kitu? Nah, yang sabaraha tuh Mang Doi. Nu kieu mah bibit kadu alus 500 ribuan, nu kieu mah. Wah, aing mah wae duitna, Boga geta 250 ribu. Yeuh. 250 ribu weh, geus dibeli ku urang. Duh, aing kumaha nya asanya aya teh. Ah, kumaha nya aing ieu jual ulah. Geus wae deui duitna atuh sing karunya lah. Buru. Heuh, geus atuh kopoe lah. Aing mah maksa-maksa teuing mah. Ya, yuk burik balik ya. Uang tuli di pelaku, Bon. Bang Doi, itu benar. Gara-gara melak, iya, tanggal kadu iya, dulur, bisa naik ke haji. Oh, ayo lagi isuk, berangkat nanti isuk. Ayo burik balik. Nuhun, Bang Doi. Oh. Aduh, balik, itu Bang Doi. Dulur bisa umroh ke haji gara-gara melak tanggal kadu iya, benar. Benar isuk, kayak indit. Atuh bayangkan, wek kali 1 juta sabata. Hah? Maksudna kumaha? Nah, aya tanggal kadu di bataan. Pan heueuh, dulu urang teh melak anak kadu ieu. Heueuh. Tah, eka arab. Heueuh. Dijual ayeuna jeung kebona 200 mata. Kartin teu. Gua gelo atuh. Heueuh, bisa naik ka haji teh jeung kebona. Aing geus katipu deui wae murik. Aing dengekeun deui lah aing ngomong teh. Anjir.